Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, semoga kalian anak-anakku yang soleh solehah senantiasa dalam kesehatan, ya, kebahagiaan dan segala kemudahan dalam pembelajaran daring ini Allah berikan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dina pengajaran bahasa Sunda semester hiji ayeuna kelas genep, pengajaran pertama nyaeta nyelamatkeun makhluk hidup. Kumaha maksudna? Nyaeta urang salaku jalma manusia nu dibere pikiran jeung hati, ya, ku Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik ciptaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urang dibere amanah kumaha carana bisa ngajaga, memelihara, miara jeung nyelametkeun makhluk hidup nu aya di sabudeureun urang di bumi ieu. Urang salaku manusia nu diciptakeun Allah sasampurna-sampurnana kudu bisa jeung wajib ngajaga, ngariksa, miara jeung nyelametkeun makhluk hidup nu aya di dunia. Nah, ieu aya salah sahiji carita ngeunaan sasatoan nu kudu urang selametkeun ka ayana, sabab sato ieu tos asup kana kategori satwa langka, nyaeta helang Jawa atau elang Jawa. Sok didangukeun, dipahami, benar-benar ditengetan ku anjeun sadaya. Helang Jawa bahasa Latinnya Spizaetus bartelsi. Bahasa Latinnya adalah Spizaetus bartelsi. Ukurannya sedang, panjangnya kira-kira 61 cm. Buluna coklat kolot, coklat tua, manuk galak, ya, termasuk manuk galak atau istilah lainnya raptor. Anggota dari keluarga Accipitridae. Ciri utama elang ini yaitu kukuncung atau jambulnya yang panjang di kepalanya, bulu dari kepala dan lehernya tebal, ya, bulu kepala dan lehernya tebal tapi hitam bagian bawah badannya. Kukuncungnya, jambulnya berwarna hitam, tapi lebah tungtungna bagian ujung jambulnya itu putih. Ia manuk teh endemik Indonesia. Burung ini berasal dari Indonesia. Sumebar di leuweung-leuweung tropis, tersebar di hutan tropis Pulau Jawa. Kadaharanana mangrupa manuk, kadal, lalai, ya. Makanannya seperti burung kecil, kadal, lalai itu kelelawar, jeung mamalia nu laleuk dan hewan mamalia yang kecil-kecil. Di Jawa Barat, elang Jawa tersebar di Taman Nasional Ujung Kulon, Gunung Asupan, Gunung Karan, Taman Nasional Gunung Halimun, Jampang, Gobang, Gunung Masigit, ya, jeung gunung-gunung nu lain nu tersebar di Jawa Barat, ya, di Bogor, di Sukabumi, di Bandung dan lain sebagainya. Helang Jawa merupakan lambang, ya, bukan lambing, lambang negara Indonesia, lambang negara Indonesia nu dipikawanoh ku Ubaralea salaku Garuda tea, yang kita kenal sebagai Garuda atau burung Garuda yang jadi lambang negara Indonesia. Kukituna, oleh karena itu dina tahun 1993, pada tahun 93 pemerintah mengeluarkan keputusan presiden nomor 4 nu ngajentrekeun yen helang Jawa merupakan simbol satwa langka dirgantara, ya, bahwa elang Jawa itu merupakan simbol hewan
yang langka. Populasi elang Jawa kiwari, ya, populasi elang Jawa pada zaman sekarang saat ini kira-kira ngan aya 600 deui. Kira-kira hanya ada 600 ekor lagi. Hal eta disebabkan ku ayana manusia nu teu tanggung jawab. Hal itu disebabkan karena adanya manusia yang tidak bertanggung jawab. Moro tur ngalakukan transaksi dagang yang memburu dan melakukan transaksi dagang satwa langka ilegal, ya, memperjualbelikan satwa langka dengan cara ilegal atau tidak resmi. Kukituna oleh karena itu pemerintah dan masyarakat sabudeureun habitat helang Jawa kudu ngababarengan ngaraksa sangkan helang Jawa tertumpur, ya, yang di sekitar habitat atau tempat tinggal elang Jawa bersama-sama menjaga supaya elang Jawa tidak punah, tertumpur itu tidak punah. Alatan beuki heureut habitatna sarta ukuran populasina nu saeutik, ya. Disebabkan karena semakin berkurangnya habitat, ya, dan juga ukuran atau jumlah populasi yang semakin sedikit. Elang Jawa asup kana kategori kaancam tumpur nuputkeun Badan Konservasi Dunia Perserikatan Bangsa-Bangsa. Elang Jawa termasuk ke dalam kategori terancam punah berdasarkan Badan Konservasi Dunia Perserikatan Bangsa-Bangsa. Perserikatan Bangsa-Bangsa itu perkumpulan negara-negara di seluruh dunia. Kitu carita tentang salah sahiji makhluk hidup nu aya di dunia atau nu aya di sabudeureun urang, salah sahijina nyaeta helang Jawa. Kumaha carana urang ngajaga populasi nu aya di Jawa khususna, jeung urang paham habitat elang Jawa teh ayana di mana wae. Terus sabab elang Jawa teh tos diputuskeun boh ku Perserikatan Bangsa-Bangsa jeung lewat Kepres, ya, nomor 4 tahun 1993 bahwa elang Jawa itu termasuk kategori satwa langka, ya. Mudah-mudahan orang tiasa ngajaga alam ieu jeung bisa tiasa nyalametkeun makhluk hirup nu aya di sabudeureun urang. Terakhir ti Ustad, mudah-mudahan anjeun sadayana barudak nu soleh-solehah bisa paham tentang kumaha carana nyalametkeun makhluk hirup. Di video ieu jawab 5 pertanyaan nu Ustad tulis di handapnya di deskripsi video. Terus dikirim jawabannya ke nomor WhatsApp Ustad. Hatur nuhun, Ustad tutup ku bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.